Salawat kajungjunan, iya teh kaunggulan. Di perut, buka-buka, datang orang kecil teh, menang ilmu siapa? Amin. Si manfaat, sudah ya, Pak. Baga, katanya, orang menang kisulah keilmuan siapa? Gerak istiqsaran, gerak pembatan, suhutan kamu jadi guru, kurakir kamu jadi guru, koreng sangka kamu jadi guru, kata-kata miring kamu jadi guru, komok-komok soalan, wa waliyun min awliya illah, mantana walis di wali-wali Allah. Jadi kamu menang balai, beri balasnya lupa, jelmat malah ayah sama para ajengan, nunggu beri balas juga, ini sangat mau dibidakin. Anu memang menang musibah karena beri balas ngatengit di nemi ringna karyo sang kabar. Beri balas iya, hukum sehingga dengit. Baik pula. Apa mak? Kenapa mak? Saya ini. Iya. Ada sikap hati kurang. Maka hadirna urang dina ieu saat lain sebatas kewajiban urang anu jadi guru ngadoakeun ngajarahan istighfar keur nu jadi guru lain, tapi aya nu leuwih berharga. Tibatan kahadean urang anu moal mancing, moal kabanding adalah syafaatna apa ka urang sadayana. Rahmatna apa ka urang sadayana. Barokahna apa ka urang sadayana. Doana apa ka urang sadayana. Cintana apa ka urang sadayana. Sarebu kali urang meyakin kalau insan kanu jadi apa, kanu jadi guru. Muasat titikna dibanding rahmat apa ka urang. Sekepul lupa dina rahmat apa, udeudeu apa, doa apa, keur urang leuwih berharga. Tibatan kabeh kahadean urang keur apa satu tumpung berurang. Ada beda kawal ulama, kawal guru, ya, kawal wali, jeung kawal umum, ulah disaruakeun. Jadi catatan urang sadayana, pribadus teu bisa ngabahas, jeung teu bisa ngadongeun, anu leuwih loba. Namun tengah dugi kawal fatna kabari ya, kasakti kutararea, pribadus mancar deh, kasidah burda, dipayunin apa, karena pribadus undinga apa, kalitos kasandana adalah burda, anu mana fadilah burda, dijauhkan kuali besar di Makkah, al-Mukarrama, mantan yang impen, kesumpingan Rasulullah, Sallallahu Alaihi Wasallam, mantan yang anak sok dawam, bumbal malam Jum'ah adalah idul khairat, kata-kata, lejeng dawan Rasul, ya azan, eh azan, dawanana, tambahan ku kosidah burda, sabar, jangan memacat kosidah burda, sekali di mimpi di mimpi kangen, ngabanding karena 80 kali macat adalah idul khairat. Maka waktu sekupus, beribadah saya macat itu, kosidah burda, menerima kita peminat, dia beres, kalau dia nak pikir bersama sama mantanana bari madep ka kiblat hatta mantanana bari wafatna salat dugi ka di WC ge mantanana teu teu emut ka jelema lah mantengna ka Allah yeuh mangku maapan ka jaman kitu ka jaman di WC mantanana ngarakut salat di WC teu jelema dugi ka bari mantuna kumaha ari tadi. Dan pernah pribadus melihat nunjolatan di lohor Pai Kemis ketika isuk-isuk Pai Jumaah nunggal pinuh saapulan-saapulan balik di komando saat pernah mengisalatan seperti itu ratusan ribu na jelema na juta na jelema tapi ke isuk-isuk masjid di rumah dasar segitu gede nah temenang air rumah doa di masjid di rumah dasar keluar beres kasawang keluar bisa rasam keluar terus di komando pada rincu lebih kain ayat pernah menyaksikan seperti yang kapungkulan apa? Siapa ada apa wafat? Tinggali kawalian seseorang di mana kesmaut, mun kesmaut loba anu ngajarahan tinggali nyeta salah sawieu si di wali. Loba jelema anu masur elmuna kesmaut pada ninggalkeun. Urang mateng ka asup nu mana? Wali mah tinggali heueuna deungeun-deungeun teh teu kapan sapang cing apa jarah ka dieu mah. Terus henteu. Sakitu gelaan nanti dibalas karena masih kena sedang kena acara yang maha yang bisa menyingkir lupa setitik betul tinggal manakipun bapak sarung pun miyak muka-muka sekali ini
boga-boga urang kenging sapaat bentenan, kenging markah mah bentenan. Hatur nuhun ka sadayana, hapunten dina sadaya kalepatan, pon kitu deui jadi anak incu, anu goreng biwir, anu goreng kalakuan, anu teu akur jeung elmu nu dimurukeun ku indungna ku bapana, anu teu akur sifatna, dina sifatan indung bapana, hapunten anu saeutuh-eutuhna. Pribados, anak incu pribados, dulur-dulur pribados hapunten, hormat tong ditiru, tong dianggap, naon bae, anu diucapkeun, anu diamalkeun, anu dilakonan ku para putra putu apa wabil khusus ku pribados, walaupun dohirna jika sarua jeung Quran jeung sunnah, ulah wakali percaya. Ulah wakali pudingkeun bahwa jeung soheh dihapa, kanak we dihapa, kanak we dihapa, tinggal we tak kusi ngalaman apa, kumah kasauran apa, mun wai akur, jeung kasauran apa tuturkeun, lamun teu akur, itu anu memang teu bisa mudah kana mangkoka ya abunten sadayana hatur nuhun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.